Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9 akan mengumpulkan tugas paguneman dengan berjudul Guru Jeung Murid. Nama saya Jannata Amina. Nama saya Azizah Nureli. Nama saya Azana Prasetya. Assalamualaikum, wilujeng enjing, barudak. Waalaikumsalam, wilujeng enjing oge, Ibu. Di kelas ieu mingguan kamari Ibu masihan PR nya? Ibu, Ibu ngadamel cerpen ya? Muhun, maenya hilap. Ibu, abdi teu acan. Abdi ge teu acan, Bu. Kunaon atuh teu acan, sok kerjakeun di perpus enggal. Ibu, abdi teh hilap kamari bade ngerjakeun teh. Hapunten, Ibu. Muhun, teu sawios, sok kerjakeun heula atuh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.